anak king jimat awaki hidup kudu reus hirup uripna ngajadi diri anjeun sorangan raksa pariksa amara hidup ngabalukarkeun kaduhung teu bagih tungtung jalanan hirup ku hadap asor ka papada manusia jaga jeung riksa sarupaning anu dipiboga ku hidup panon dina nempona ceuli dina dedengeanana letah tina ucapanana leungeun tina cacabakanana suku tina lalampahanana jaga riksa lekah paripolah tinu hal anu mata keraheun kana manah batu ngarah hidup hirup loba dulur akur jeung salembur anaki ulah poho jaga riksa kaluhungan alam dunia da Gusti anu Maha Suci nyiptakeun alam dunia teh pikeun diropea istoningkeun kahirupan hidup jeung papada umat anaki jimat awaki ngajalanan hirup hurip di alam dunia teh teu gampang hidup moal salawasna ngajalanan datarna hirup bakal lincah kana tanjakan jeung kudunan omat hidup ulah kudu salawasna eling kanu Maha Agung nyembah kanu Maha Kawasa turutkeun papagon ageman jalankeun pituduh karuhun urang anaki jimat awaki dina unggal renghap nu jadi indung bapa keluar doa anu mustajab pikeun anak-anak nangara hirup pinanggih jeung kabagjaan kajebaran pikeun pipekeleun dina ngoning ngajalanan sagara kahirupan di alam dunia omat anaking hidup kudu silih asah silih asih silih asuh silih kalingakeun nyadiri silih simbeuhnya kadeudeuh deheuskeun duduluran raketkeun babarayaan ulah rek pakia-kia ulah rek pasalia paham hamo nepi ka papasehan anaking jimat awaki omat ieu pupujuh keur hirup hurip hidup salawasna bral anaki jalanan hirup hurip hidup sugan jeung sugan hidup bisa ngajadikeun diri hidup jadi manusia